Perkenalkan, nama saya Fitri Ramadhani dari kelas 10-3, absen 12. Di sini saya ingin membacakan teks Biantara, Miara Budaya di Medan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu dipihormat rekan-rekan panitia serta tamu undangan anu dipikara usku abdi rerencangan sadaya. Mimiti hayu urang panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala neges mapari rahmat sareng nikmat ka urang sadayana. Hadirin nu pikeun kuring dihormati, Medan teh kota nu pinuh ku rupa-rupa kebudayaan, kawas adat Batak, Melayu, Cina, jeung India. Tapi dina zaman kiwari loba budaya nu mimiti poho tuh ditinggalkeun. Bukituna urang salakuora boga kewajiban pikeun miara jeung ngajaga eta kebudayaan. Cara miara budaya teh bisa dimimitina haleutik seperti diajar tari tradisional, main alat musik tradisional, menggunakan bahasa daerah, jeung ngenalkan kadaharan khas Medan ke masyarakat lega. Ku cara kitu, urang bisa ngajaga jati diri jeung kebenghararan budaya urang. Hayu urang reueus kana budaya Medan sarta ngajaga sangkanteng langit kalindi ku zaman. Sakitu wae pidato ti Skumpring, buah mangrupa kudu jeung kawuh. Lidaha dari cengkat-cengkat. Budaya teh ibarat katuh, lamun diurus moal nepi ka pegat. Malibika ampon di amplas, dibawa mulang ka tanah pasudan. Mugi seminar ieun can tatalas, ngajagi budayaan janten kewajiban. Sakadik deui sim kuring nuhulkeun kampungan upami aya kecap atanami lampah nu kieu merenah dina ieu kasempatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.